Ya, nanti judulnya atuh eta. Yatim dahana lain satahun. Tapi unggal po. Aya tanya. Eta cenah teh bisa mere unggal poe atuh diisin. Lu cenah haji mun nganterkeun duit ka yatim unggal poe. Fitnah asal cenah. Mun teu pasti aku lagi majikan. Pada nganjak, aduh sia teh bukan rasaan. Abdi dikumpulkeun ada celengan saminggueun sampai 5.000. Kali sampai mah 75.000 kayak cuma anterkeun. Nu nganterkeun pamajikanana. Bari hareos daek dan pamajikan nu kadua sana kula gitu. Karena pamajikan surga eta. Betul? Betul. Nah, eta innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithni sari'an bi'izzatillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa ashrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wal rutbatil aliyah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma 'allimna min 'ilmikal makhzun. Allahumma ij'alna wa azwajana wa auladana wa talamidana min 'ibadikas salihin. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asy syahidin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'u wa la yahuddu 'ala ta'amil. Shadaqallahul 'azim. وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب segenap para sesepuh, para kiai, dewan guru, parumpung dan sekitarnya. Sanajan disebutan hiji-hiji ngaran kabeh di aku guru pribados sing cara geuran kabehan. Aparat desa, RT RW lurah beserta jajaranna nu paling istimewa pemuda-pemudi berikut masyarakat Parumpung anu ngayapkeun ieu acara mugia ieu acara sodaqoh urang tek-tek bengek kabeh kuah kueh cau cai sing jadi kiparat pikeun ngahapusan dosa. Babarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala, shalawat jeung salam mugia salilana dicurahkeun kanggo junjungan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Hadirin rahimakumullah, ayeuna urang ngayakeun acara babarengan lobaan tinu gede nepi ka nu leutik. Engke mah ieu urang paeh berjuang masing-masing. Teteh teu bisa make amal salaki, da teteh teu bisa make sempak salaki.
cicing ulah hehehe cicing. Pangrasa ieu nu hadir budak geus level genep kabeh ieu mah. Ya hampura banyak. Aing parungkung mah sebenarnya mah ieu kudu pantes cacahan di dieu. Sebab parungkung mah negara kiai. Pencetak para kiai, santri, kiai parungkung. Di parungkung mah santri 2 bulan gak ngaji. Atuh katalan juru imah. Hiji nu kudu dipikiran ku urang. Walaupun kita sekarang bergotong royong, bekerja sama, berjibaku, bersatu padu, paeh mah berjuang untuk sendiri-sendiri. Salaki paeh cerik anak pamajikan mah buk-buk. Bukti nama titah maturan mah di kuburan sampai kanuju ngising tai moal daek. Kula rek nanya, hayang salamet. Hayang salamet. Tah, ieu mah nek nyacakeun jambe salamet bae. Ieu mah ngaji kolot bae, ngaji kolot mah ngeureun kula penting dalil, lieur kana hulu. Loba-loba ngaji mah keju hasem dah. Paham? Ya, kupingkeun Bu, ieu mah jambe salamet. Berarti lamun hayang salamet urang minta perlindungan ka Gusti. Jadi cacahan paeheun adak ieu. Pan ieu kiai hese neangan salah cacahan supaya asup kana polok hese dah. Oh. Gana dicium sia ku hayang. Ngane mah babari nugati ge hayang cacahan nyelek kana hulu angen. Umur mah teu bisa dipake patokan. Kadang-kadang tambah polot tambah polongo. Ihoi. Boga hutang lain mengadoa minta supaya bisa jeung majar. Kalau dijar-hajarahkeun supaya tiis goblok. Wow, kamu tersinggung. Sorry, bukan status aku yang berlebihan. Hati kamu saja terlalu baperan. Ya hampurannya para kiai ya, ibu dia hampuran, dia mah ngaji kolot be, pan aing ngaji kolot mah ngeureuyeuh be, kaplok. Wow, aku terkejut. Magede, ya kan magede. Abdi ayeuna umur geus rek nginjak 41 tahun, tapi demi Allah abdi can kabita tak ada pae. Pak, lamun urang hayang salamet berarti kudu minta perlindungan tina bahaya, paham? Ieu urang lamun hayang salamet kudu netetar aja kana jalan pisalameteun, bener kan? Pokoknya mah gagah lumur parungkung. Lamun geus ngaji jalan diampar dah. Iya, batur nek lewat kuat tuh bisa dorakas ya. Kami mah jalan kieu apalagi nunggu bedul. Kadang siap lah, betul betul. Jangan tengkel. Makanya ya. Perlindungan ti Allah teh kus kumaha supaya urang teh taraje kana jalan kasalametan. As-satru ala qismaini. Satrun 'anil ma'siyat wa satrun fiha. Fal 'ammatu tadi ada bolot-bolotot. Lain, ngarep dia emak. Dia mah lain hideung kurang caang. Nah, ayeuna masyaallah. Atuh kula gedak sabenerna make jubah sabenerna mamanteskeun. Pernah abdi ceramah make koko make samping. Aing di pajah nu ngariung goblok pajah. Atuh aing barang turun babasaan cenah. Kakak bedakeun ka kieu turun di dieu. Polo mah puguh aing di aing.
Allah iya banget Gusti insyaallah bae lah saking gini syukuran teu paeh jeung buaya katakan hidup mah kudu gede syukur ka pangeran pan urang mah bisa protes bener ieu banget protes ya kieu ge banget angkot Pajero ieu teh hirup mah ulah loba protes dibere japu hakan dibere belut teureun eta cenah kebo teh diangon leg-leg makana hirup mah kudu saling bahu membahu kudu repok nu hiji rep nu hiji pok kitu namun salaki ka sawah urang salat dua di imah engke nu kaluarna belut tah nekeun kanya coba ke hirup mah kajen teuing aya dina fase yang paling terendah dalam hidup kita da kabeh pasti ngarasa termasuk abdi emang ibu pikir abdi langsung beleg-gede kieu atuh kali yo bangsa mun main ngaji kun aing segede kieu betul longsor jaga apa eueuh sia kabeh ge pan berproses bener mimiti bieu eumel geus abdi ge leutik heula leutik gede pan leutik dicobakeun pangagedean sih otak saya empat gati Bu pan loba jalema anu sungutna bisana protes ngeluhnya paham teu loba kan sungut ngeluh tah doang boga anak pamuda ngaji nung tah ngalancai meligas gengsi dibelikan motor maksudna jeung jalan paret di sawah bukti pan dipake ulin gawe henteu nambahan henteu papaju hayang leunah baju hayang bagus malam minggu lain baturan kolot ngaji leng ulin karangkas datang kayak macam di peuting hayang teh mah geram molor kalah ngagoreng kejo heula jelas mun anak aing kitu bisa setrum ku aing coba ke hirup mah dengekeun hirup mah ulah sok ningkah kudu boga diriga nyaho diriga kudu ukur beungeut sia boga beungeut setengah badan setengah badan beungeut pas-pasan boga kahayang anu geulis atuh kudu ngukur awak ada capek bener teh kudu neangan jampe kudu neangan salusu supaya kudu ukur beungeut hirup mah kudu doang ucing mah makhluk Allah anu teu dibere akal jiga manusia tapi ka Gusti Allah pengertian ka Gusti Allah eta bener-bener hidang pan urang maka Gusti bisana mengukur protes karena kita gak ngerti dengan sikap Tuhan yang sebenarnya deuleu ucing matakan hampurannya bisi di dia aya nu ngeluh hirup zaman kiwari hese duit kudu ka mana neangan maisah kudu ka mana neangan jeung biaya anak ngeluh haju kadang-kadang aral ka pangeran tah gugurna ka ucing di mejaan kalau ngajak seuri tuang ngomong baik berarti tuh hadir mah tuh cara kasepuhan tarungkul bae kueh teh ibu nyaho kana ucing teh hampura apa pancenah kiai mah pugu acara Muharram cacahan ucing dusun ieu kan acara tahun baru Hijriah bener piraku sia tahun geus meueuh deui ai kalakuan sia pangeran pinajieun bae abdi mah ieu propaganda rek ngajak jalema rek dibawa ka Gusti Allah ngampar nemrak kudu legowo Allah resepkeun ka jalema nu hatena tumarima legowo sadi aturna ku Gusti nanti pikir ibu aing menang mesen kieu atuh entah kula mah nemah sadi berena di mana nenden bener ngan kula mah di syukuran bae cenah ka haji jaka ka haji mah putih kunaon ka haji mah hideung ieu mah meureun dodol tenjok kitu gareng sia nah heureun jambe ku aing usaha ye atuh kitu nyaho ucing ka umur aya ieu urang keur ngaji makrifat ieu ai kita bisa lemari ringkeun di ruang tamu jeung nyinsiran bedul doang teh ai ka pangeran nyalutak bae kilo bae tadu pinter ngaji ka pangeran nyalutak bae Gusti cenah aing jadi kiai Gusti zaman Nippon aing motor Supra bae kahujanan bae kulolosanan ieu loba kan ngeluh kitu
nek anu guru ge minder cenah ieu da motorna pelat tarikeun robah-robah. Deuleu ucing. Ya Allah, abdi kadang-kadang eta mun ka ucingnya kadang cium tangan sesalaman ya. Pagor. Mun urang mah paraga. Magede. Eta ucing deulekeun ka. Ya. Nyahokeun ka ucingnya. Nah, deulekeun. Eta ucing kana cai sieun kan. Haju ngojay itu bisa kan. Maka dalam ngagebah ucing sebor teh nya. Bener tah, tukang nyebor tah. Nggak kurang ngaji leutik teh nya ngaji parukunan bae. Kaduang kamari kula ceramah di Tenjolaya. Ditanya, Ibu, Pancasila para 5, ini ketuhanan yang Maha Esa, 2 kemanusiaan, 3 persatuan, 5 munggah haji ke Baitullah. Bangsat, aing kita mantap ge Imam As'arifin mah. Eta ku kencang teh ngirilik, 5 munggah haji ke Baitullah. Era anjing. Kuat sabrageun gitu. Anjing. Deuh, musyrikeun kopi aing dusun. Dusun aing hidung-hidung yang usah di lemur bayi aing. Jadi mah aing pakai cocokan. Mak, ampunannya, kiainya. Nu penting mah ieu urang robah hate urang ka Allah. Puhe saking ngurus hate. Eta penyakit hate ka moal rempang ku kitab salemari. Geurang ge. Penyakit hate tak eta teu robah ku kitab salemari. Ai bedegul mah bedegul bae. Ilo banjar manu piomong. Ulah baheula diomongan ku guru, ku kolot, ji engke sia lamun kula ditakdirkeun jadi kiai, ulah jadi kiai piomongan. Ipan aya kiai piomongan. Di aya. Anu sia. Sok aya kiai piomongan teh ya, nanaeun guru aing. Anu naeun guru aing bae, datang pamandirian, ditinggalkeun bundung, tidak ras lah. Jadi kolot mah kieu ya, namun aya nu ora kae ke urang bakal paeh. Atuh bugu nangtung yang geus darahan deh. Kekebayang jadi imam mending tua tiang. Jara rengke. Iya tuh kitu mah kudu benerkeun wajib, amar ma'ruf nahi munkar tolong. Mun urang salah kudu narima diben. Eta cenah bapak rek benerkeun abdi. Atuh aing menerima. Ten hewan, bisa goreng mereka balik malah kembali ke riwa apa tiru. Dan abdi diomongkan nyeri hati, entok. Atuh gara dong kan aing ujian, nek doang toran aing menerima. Atuh kenapa aing lindu disebutku udah fitnah belum? Atuh gara ge. Hirup mah kudu ngiblat, tau jeung ngiblat. Ulah nyake cacahan bisnis miliar aing ngarokok ilu enak pan. Terus dulu eta ucing. Masyaallah ta ucing. Ucing sieun kana cai disebor ke mabung. Haju ucing teu bisa ngojay. Nu aneh eta Allah nyieun hakaneuna laut aya di jero cai pikiran ku kana. Atuh meureun batu lamun nekakan lauk, paeh meureun. Balikan deui. Nan teu lieur tah hirup. Coba mana banget tah anu kamari ngeluh bae pang lieur-lieur tah hirup. Mana coba? Banget tah sok ngeluh bae tah. Tanya Kalmik. Ih, palongo. Bener sih. Dipikir-pikir aing dong lieur ngomong sorangan ngerembak bae coba. Kakarak aing elek ku sia he. Bangsa. Iya nu ngajul teh di adana teh komatong. Iya. Da aing eleh hiji ku sia bener bae. Tuh doang aing keur eleh hirup mah. Ieu mah jawara meunang bae gelut da tarang lawan. Bari gelut mah 2 mun teu meunang draw. Ampolas ya kasman. Lain pecira mah doang ambil atma bae dia.
Bu. Bisi anu ngarasa lieur, Gusti di mana ieu? Kadang-kadang pada eta nu masandrikeun anak dalam anu masa Allah. Eta mah anu kahilupana lurah nya, bupati, sekdes, kadang-kadang anak sok di pasantren kan disakolakeun. Ieu ka sakola mah jalma anu masyaallah jalma anu beungeut kotak amal lah bereun. Gila kitanya. Aju ngalamun Gusti ya aing ngiriman anak di mana? Geus 2 minggu deui anak telat kiriman. Kudu kumaha, kudu ka mana? Los aya kitu mah. Ngan ulah ge aral ka pangeran, noh. Sok loba nu ngomong kieu, nya horek dijieun bualang sabar dan hirup Gusti. Allah, ulah aralna dorakas ya. Matakan dengekeun kunaon abdi, pan sok loba. Tah ajeun kan? Tangsat Medicom deui. Sok loh. Atuh geus da eta mere pangeran uyuhan ya. Uyuhan beuteung aing teuing kena tonggong bae. Ieu hampura. Ieu mah abdi mah rek ngusapan bae nya sebab tugas penceramah mah lain nyaeta dukun khotbah ka. Tugas penceramah mah niiskeun hate jalema. Kan ieu beungeut-beungeut aleng ya. Batur mah geus skincare, ieu mah wedak pipa bae sesa kerambol. Betul. Ya, sok loba nu nanya ka kula. Ka haji eta kiai, ka haji metode ceramahna kok kitu. Nyieun jalema seuris pan kieu, lain kula yang sini kenal bilang tadi. Kula mah teu nyieun bobojek naon bilang tadi. Kula mah keur ngabahas bab tauhid jeung makrifat ka Allah. Sebab urusan makrifat teh urusan hidang ka Allah mah teu nu ngora teu nu kolot. Kadang-kadang lu pinter ngaji ge piomongan. Kon penyakit mah lain di nu bodo di nu ngarti aya mah. Penyakit mana di rumah deh kenyang. Penyakit mana di rumah dok tidur kan? Ada nggak? Nu bodoh mah kebagian syukur, terkebagian atau bodoh ya? Nu pinter mah pan kudu babagi kudu kebagian bae, urusan henteu lagi. Aya masjid kodok nu muyung dipilihan. Tarahan da kana bulung karatan kah? Kunaon ieu ka haji metode ceramah kos kieu, nyieun hate jalema bunga. Sebab abdinya ho visi misi setan eta nyieun jalema baeud baluweng pusing uyeng ruwet eta visi misi setan. Lamun geus ruwet baluweng uyeng engke ujung-ujungna nyalahkeun kolot, nyalahkeun deundeungeun, nyalahkeun takdir, nyalahkeun Gusti Allah. Tah tujuanna sakitu. Piraku jalma diajak seuri. Kurang ieu. Jadi ngalawan setan mah kudu paroh, naon paroh bunga. Jalma bunga, mah geus moal nyalahkeun pangeran bunga ieu. Dok budak santri teu gablek duit ha. Dah cenah urang masak kumaha ieu? Gas teu gablek teu kabeuri, suluh beureureus. Nah, ka haji teh dimaki sendal cepit embat bae ingin. Kita numpang leutik dihirip pada. Modal saya rumah tangga loba baruncah. Karena dijieun ruwen mun teu pamajikanna mun teu salakina. Ajun kepan. Kieu ngomong, "Heuh, Kak, masyaallah aing mah kawin teu ka kabelejog." Eta lamun bahasa kabelejog jeros eta surah eta. Da tiba heula ge kami mah lamun dijerokeun mah teu hayang ka kakak. Kadang-kadang ku kakak tiba heula. Ulah mah kaboga kasolihin. Bener teh. Eta lamun geus kitu tah nyalahkeun deungeun eta kahayang setan batakan kula mah ka pamajikan neng urang mah ngalawan setana ku faroh nan faroh bunga lieun setan batakan setan hewan kanu bungaheun bae bunga kumaha lamun ketemu boga duit kieu prinsipna neng ayahakan eueuh puasa paeh kuburkeun ngeunaheun kan lagi ayahakan eueuh puasa paeh simpel kan? Atuh siapa yang dikuburkan? Nyek behulu dia. Sepeda dong kan mere duit moal. Bener teh? Simpel hirup mah. Patakan kukuna metode ceramah dijieun supaya ieu hate bunga. Ieu nu aya di dieu, buah mah nu hadir di dieu. Buah mah anu kerpasea di mana? Bener teh? Datang kali lumayan pan setengah peuting
Atuh lah. Makana deuleu Kak, nu penting hiji, ulah sok aral ka Gusti Allah. Sasusah-susahna urang, asal ulah nyalahkeun ka pangeran bae geus aman, husnul khotimah ya. Eta mah sia ngaji pinter, kitabna geus gede bitis, betul. Alfiah ditala. Yaqulu pakai lalang, jurumiyah pakai kekemuk. Tapi ka pangeran nyalahkeun bae. Nyalahkeun bae. Atuh geus khawatir sukul kok. Lamun nyalahkeun pangeran berarti boga anggapan pangeran teh becus ngurus makhluk. Aisyah saha? Warisnya ka Allah warisnya. Coba ya. Coba orang guguru ka ucing. Ya Allah, ka ucing. Kubunya teh. Atuh pikir ku teh. Urang asal teu ketemugan naon ngamuk kok. Nyieun status asbak nangkum. Kopi tabur, pamajikan men bedul. Pan eta geus kerang tameuh eta. Ya Allah, hartina mah ieu aing geus kudu ka mana ieu hirup. Nah, jadi judulnya ya, semoga Allah senantiasa menjadikan kita semoga menjadi pribadi yang lebih baik. Maka apa yang dibahas akan hati. Ini kumaha dia pria menjadi lebih baik. Semua tangan nek media. Benar Kak? Bapak nira baju putih ke bedong kemudian tai cak-cak Kak. Bangsa bukan kayak sepak bola dan bangsa dan lagi bangsa bukan mau bobo itu mana lah dia buk bego dong kemejus di mana jadi kawin aja kan buk bego dong takut dengan kawani otaknya di gurinda yang itu di hati bukan di body senggol dong. Atau hubungan sia nyen teh mana kos kieu ieu geus sia pernah hulang mikiran oh nu tahun kemarin mau lahir dah edan ngomong nama dong huntuan media menjadikan kita menjadi pribadi yang lebih baik alah asnan dia nek kumaha pribadi yang lebih baik hubungan jeung pangeran kita bener. Coba dah diajar sama ijazah sia ka ucing. Kana cai sieun, ngojai teu bisaeun. Ai paramna lauk di jero cai. Cik akal urang yo. Atuh meureun nek barang akan kudu bunuh diri Gusti. Nek kandidian kudu paeh-paeh keneh mah. Bener tak? Abdi tanya ka teh, lamun teh jadi kutu, kira-kira kumaha ngomongna? Nyawa kutu, mun kapai hujan mah ditidas. Gusti, hirup ngadondek di podaran dengan hirupan, bener tak? Aisyah ngomong, ayo gerak ngomong. Dan medalnya jadi reungit. Eta lamun beuleuseun jadi reungit, bangsat sumut terus ke arah mana. Pernah reungit ngawe Allah. Pikir Gusti ya. Ih, udah cara ngapan? Reungit mun kapangih ku jelema pasti di podaran kan. Lamun teteh polisi jadi reungit mun teu aral ka pangeran Gusti nek naon di hirup jeung di podaran mah buktina aja lah ku Allah dijieun pabrik baygon jeung nyemprot air atuh podo nek di podaran dengan dihirupan bener tak? Kumaha cik reungit atuh teuing Gusti kula mah jeung nyenangkeun Gusti ai senangna Gusti kos kitu mah kula mah ieu senang bae bisa teh ka pangeran kitu. Di saat kurang barangsak, di saat kurang terdesak, boro-boro jeung nyatu, boro-boro jeung berobat, nyatu ge gati. Hirup barangsak, anak benak belas satungtung deuleu. Nek ngisi ge ka dapur, anak kok dihiling-hiling. Teu kabayang, ai ku reuteum, eta biasana lamun jalema teh gaduh eta, sapoe tukang kacorok kajureuneuh bae. Geuna ge dong teuweul. Bener? Ayo beunghang eta kadang-kadang gijus teh gitu kadang-kadang teh kahar ti aing ge Kang. Wani sia ka pangeran nyalahkeun. Tegableng polo. Tuh, tempo reungit. Cik kasar nama reungit, aku diciptakan hanya untuk dimatikan, bener teh? Sahan manggil reungit teh hayang ngebug. Sahan neangan nu manggih kutu teh hayang ninas. Apa tidak lebih rumit dari hidupmu?
Pan eta cikutu, aku diciptakan hanya untuk dipodaran. Cika sarana mah bener tah. Pernah terkutu protes ke Allah? Henteu kan? Karena cikutu aing mah teuing dihirupan sakedeung ge asal meunang ridho Allah. Nya ridho Allah, Allah senangeun ka aing. Ngaji biak hikam biak ya, apa ngiran ngaji? He bae. Sia nek acara muharaman mah dibere hujan baeud. Gusti, padahal masa penting ieu bae ulah hujan. Sia neken pangeran. Purban. Mana tak kiai anak? Letik neken pangeran. Bangun ngibulkan poe minta cakaran. Atuh, sapopoe meuleman rokok. Salat ge kumcir-kumcir datang-datang neken pangeran. Gusti, penting ieu kan edan bari tutunjuk ka luhur langit. Mun aing malaikat tadi gagal ku aing jurug nangis. Paham teu ya cacahan kula ieu? Ya, kami jadi ya. Ka mana bae ya? Goblok. Matakan urang ngaji teh lain hayang gagah hujah tapi ulah kurang ajar ke pangeran sakitu. Sing bager kaset. Bilangnya. Abdi rek nanya, ibu kan lamun nyiaran sirah anak mangikutu. Tuh ditidas. Cikutu apa salahku? Sehingga engkau begitu membenciku. Atel. Lu atel lagi hulu anak dan hulu kumane. Jangan cari kambing hitam, ulah doang dokter. Abdi berobat batuk ke dokter. Dicari kanan, jangan merokok. Dan hubungan ngerokok ya. Pak Kiai cina batuknya gara-gara rokok. Genah bae batuk gara-gara rokok. Mbak aing teu ngarokok ge barang atuh. Pahamnya? Maka kan dina hitam aya bahasa kieu. Innama mun ngaji hikam jeung masyarakat itu ulah ngawalakan heula dusun. Irtibat ulah kana kutu. Insyaallah. Nah, kumaha terus kan? Geus lah urang sampai subuh ya balik ge men lieur lah. Anu kurang lieur kabeh anak ke dia tuh lah. Kan hidup tempat lieur. Hidup tempat lieur kan? Tuh ditendo tiap malam jualan nasi goreng demi mencari sesuatu nasi. Kenapa nasinya dijualin? Dia anjing trek. Mun jelema mangarti mah teh. Coba Allah. Weh. Allah. Pokoknya walaupun muka salaki nya ngacaprak bae teu kabeli pake pusat banget Allah pusat banget Kak hampurannya bongan siang yang tema menjadi pribadi yang lebih baik tapi kebodi sawasan aja lah jadi innama yu'allimukal man'u li'adami fahmika 'anillah fi why. Jadi ayat istilah man'u eta dina hikam. Naon man'u? Keadaan yang tidak sesuai dengan keinginan. 3 tahun bobogohan. Dikawin sama kubabaturan. Berarti kamu sudah ditakdirkan untuk mencintai tapi tidak untuk memiliki. Banget sia tewel lah. Ih, aya nih. Aya bae penampakan. Dia disebut makhluk langka yang hampir punah teh. Kurang aja, bae bejaan. Astagfirullah, poho eta buka puasa. Sahoreun amatiru. Lain aus dah cai herang ya bener ya. Naik ke dusun. Innama yu'allimukal man'u kita
Kalau ketemu dengan manu, apa manu? Sesuatu yang tidak sesuai dengan keinginan hati. Paham ya? Hayang urang meuli motor Yamaha, Supra ge geus ngembul doang jam hoe. Deureun bae bitu. Kan sok aya pancen nek ka pengajian eta mau Supra ngembul teh nya. Anggap aja jam hoe deureun bae bitu. Oh, lain naon Kak? Sok pulang ngalaman eta. Balik nyolatan tumpuk tilu. Bayang usianya geus ngebul ditilang polisi dasar kabagian ceban-ceban tadi kami di sekolah siang tak ieu motor batur dia ieu urang pokona mah ieu 10.000 urang kali 30.000 bagi 2 15 urang ieu kadukungan jeung bensin 15 urang ieu jeung deuleur usam dahar setan ditilang polisi diembat kabeh. Terus aing dihitung-hitung kiparat main bela gitu. Paham teh? Jalma teh dibere manu teh embung. Saha nu hayang balangsa? Saha nu hayang gering? Saha nu hayang dewahan ku batur? Saha nu hayang direndahkeun ku batur? Kunaon eta ketika urang dibere kaayaan manu teu tarima kabeh, bener teu? Li'adami fahmika 'anillah fih, bukan Allah yang tidak sayang, bukan Allah yang tidak mengerti, tapi masih ada sikap Allah yang masih gagal kau paham. Kela. Coba ge sing husnul apa pangerannya? Kan bahasa kieu, in lam tuhsin dhannaka li ajli husni wasfihi fahassin dhannaka li adli husni muamalatihi. Bu, cik abdi mah nu bodoh. Takdir mah kabeh ge bagus eueuh nu goreng. Sia nyebut goreng ge pedah teu akun jeung hayang sia. Adenge eta kanikmatan lain dina cager bae, dina gering ge aya nikmat. Nyaho budug. Pan budug penyakit. Bener. Tapi Allah masih keneh kahaur jeung kanikmatan dina penyakit. Eta buduk lamun keur akel digarok kuat perep-perep. Eta lamun buduk ka kesangan digarok bangsat. Oh kaeureun. Geus poho kaisin dinurana geus geus. Aing pernah ceramah gagarok gitu kan ade jebol ih atuh bawa teh ade torek paham ya eta Gusti Allah bahagur haju rahmat Allah mah lain dina cager bae dina gering ge aya rahmat Allah teu kahar di aing dina gering aya rahmat Allah pan rahmat Allah dina cager mah jelasnya teu kahayang urang ieu ai rahmat Allah dina gering kumaha eta lamun urang dibarengan ku ikhlas legowo tumari mana atuh dihampura sia dosana jadi endah bae Allah mah kumaha ge gagahnya ya kagagahan Allah bisa nyaho anu teu ka hati ku polo tah mana nu pangpinterna di dieu ayo poe ditanya wae disekak seter dia pokona mah kieuh-kieuh siapa ya anu akal menang nyakolakeun sampai di wisuda jadi sarnaja dibekukeun ku aing. Duleh, nyalah-nyalahkeun kiai teh salah jeung sarada. Aku aing mah lain salah keur nyoba. Bu, hiji tambah hiji 11 aman ya. Ibu reuneuh 8 bulan heuh. Kerenang karak dan salaki meureun iseng pagawean. Itu mah ngajak ocon. Nyokot semen sasak di toko bangunan. Beratna 50 kilo ditindihkeun kana beuteung pamajikan ukur 8 bulan reuneuh. Ngamuk moal. Disieun moal. Kula rek nanya. Pamajikan kula keur reuneuh 8 bulan. Kerenang karak ditindihan ku aing. Berat abdi ayeuna 86 kilo. Kira-kira ngamuk apa ngaheneng?
Mana nu cenah boga otak gagah anak? Ya, rekan ya nu sakola. 86 kilo jeung 50 kilo berat mana? Berat 86. Pan berat matematika mah kudu leuwih ngamu kudu 86. Kunaon kudu 86 kalah ngaheneng. Gitu dah. Gagah teh Allah. Makanya ulah ngandelkeun otak bae ngalayanan pangeran ku keimanan dibekukeun sia ku aing tah. Aturin rosa tolol atuh. Dicabuk sia ku aing. Rosa cenah kain. Mata kan jika abdi ngaharepan Allah mah coba make keimanan nya. Make kasopanan jeung Allah mah ngeleh sih ngeleh. Dek. Yo, Allah keur ngadidik ka urang, ngadidik akhlak. Nah naon ti Allah? Taneuh nu Allah, jubur nage ti Allah. Hulu teteh ti Allah, hundurnya ti Allah. Haju eta ti Allah. Bener teh? Haju lamun geuring. Urang dibawa ka dokter. Nu ngubaran saha, Dok? Nu nyageurkeun? Aya nu menang duit? Urang mah Allah. Tapi telos bae Allah mangelehan bae. Paham? Ibu menjuru. Kan bahasa dasar menjuru. Tuh saya tahu yang sering kan. Ngajuru nah, menjurunya. Melahirkan. Astagfirullah, betul otak hanya belat tidak yang belat. Aku kalau belat nih rupiah. Lamun nu belat kiai wal payu. Gantarawan. Atuh, lamun nu belat kiai wal payu. Kabeh pinter teu loba saingan urang purkan. Matakan pula maka saat tidak dari kiai kabeh kiai loba saingan. Masa depan aing ke suram ieu. Terus orang melahirkan di bawah kabidan anu mantu persalinan bid nu ngaluarkeun mah Gusti wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna jelas teman lain nu ngabantu banyak nu ngaluarkeun mah Gusti Allah aya nu dibere duit tidak. Urang mah Allah nu ngaluarkeun. Allah mah ngeleh bae. Matakan deui ke lalaki. Besok hayang menang bae basa diwajibkeun. Atuh teh lagi kaberi. Mun beri mah kudu menang bae. Lamun pas ya jeung mamajikan, coba ge ngeleh. Kamu berdebat dengan istri, walaupun kamu menang itu bukan prestasi, Paman. Betul? Matakan namun pamajikan ngajak pas ya, aing mah tara kalayanan, mundur tarik pasukan. Yang mundur itu tidak berarti kalah. Agustusan tarik tambang nu menang nu mundur. Cenah. Hagira. Allah bager teh. Hampura ge mah da abdi mah ngaji teu bisa nya. Ngaji luhur-luhur bisi ragan. Abdi mah rek ngalem Allah bae abdi mah. Rek ngalem Gusti matakan nanaeun ge di mimitian alhamdulillah sok nu nek ngarang kitab nu nek ceramah alhamdulillah bener teh Allah matakan urang menta ka Allah menta perlindungan tina bahaya kumaha carana as-satru ala qismain perlindungan ti Allah pikeun makhlukna aya dua. Kahiji satrun 'anil maksiyah. Menta dilindungi, dijauhkeun tina migawe maksiat. Hartina urang menta ka Allah supaya diberi kekuatan hidayah istiqomah supaya bisa ngeureunan maksiat. Hiji. Nu kadua wasatrun fiha. Maksiat nama jalan baik tapi menta supaya ditutup mata masyarakat ulah nyaho kana aib urang pasek mastur fan'amatu yaquluna min Allah orang-orang bodoh orang-orang brengsek
mentana lain hayang bisa ngeureungan maksiat. Maksiat mah beuki keneh kieu bahasana Gusti ya aing mangora keneh ieu. Kerja jogiran ge pantes keneh ieu. Mamanteskeun maneh. Ngan wayahna deuleuh 3 ustad di lembur mah Gusti. Kumaha carana ieu kagorengan pula ulah kaambeul ku masyarakat. Khos di atas suku di martabatihim indal khalqi karena sieun ngagublag martabat hareupeun manusia eta jalma bego. Jadi anu mentana hayang supaya masyarakat ulah ngambeun karena kagorengan aing jalma goblok sia eta ngaran. Wal khassah orang cerdas mentana kumaha hayang bisa ngeureunnan maksiat. Tujuanna naon? Karena khawatir, alasanna argumentasina khawatir bisi turun ragad martabat hareupeun Gusti Allah. Matakan urang mah diajar Gusti di awal tahun baru Muharram 1447 Hijriah ieu mentakan Gusti Allah hayang bisa ngeureungan maksiat. Ilahiras tulil firdaus si'ala wala aqwa naril fahab li taubatau zunubi fa'in zambil. Pak ieu urangnya mun di lembur ieu urang aya yatim haju urang tepeka nyaho tepeka nyonya pamajikan sedede hemeh gitu ngarti-ngarti ode di urang aya yatim nu loba duit ngabadeug hese ge anu peka kan. Umrohna mah kuat tiap bulan. Amo kasus doang jalan ka Sampora bae. Aya yatim isuk-isuk mau Magicom. Pinjem beas. Kunaon dibanding Magicomna supaya percaya teh gablek beas. Insyaallah doakan urangnya. Kumaha eta dak? Peka ya, peka. Kita ini manusia, bukan pohon pisang yang pakai jantung tapi nggak pakai hati. Anjay. Tolong si aing keur nasihat anjay. Engke mah mun sakola eta ijazah tebusnya. Kak, ieu hampura di dieu punten. Ieu parumpung dak ieu lembur aya peta euy nya. Aya sabaraha ieu di kampung tadi sadesanya? Kampung Utara. Aya sabaraha yatim? Aya 30. Yatim eta nya anu bapana maot haju budakna can balen. Teh genteh. Yatim anu budakna bapana maot budakna can bal. Pernah abdi ditah teh kumpulkeun nya isuk aing saturan yatim. Bluk bae. Derek wae pusat hulu nu terakhir aing sawat aing pusat suka teh hulu horeng susu. Atuh ieu mah lain yatim bere, ieu mah yatim kawinan budak. Yes, asli nanya bayi saya. Oh teh awak enggak apa teh menembor. Eta lamun dikirim ke Palestina, eta pakai cocok bom. Saingan teh. Jalma lintu mah pangheulana ka surgana sebab cikus kan nu diheula ka surgana nu paling berat timbanganana teh. Sok teh gede. Ieu hampura ka kabehan kan. Beul di dieu pohara. Kali esan nunan yatim nya. Ieu mereka bejana ka kabehan nya bisi poho. Yatim eta daharna lain satahun sakali. Hampura nya bisi poho. Yatim eta barang hakana lain 10 Muharram doang.
Hampurannya. Ayo lurana aya mah. Ayo paluranya. Dah kau di jalan mah gitu. Palura, hampurannya, palura, hampuran. Iya mah kabejaan doa. Kon bisa mah eta bejaan ka masyarakat. Yatim eta dahar lain satahun sakali. Nah, ieu mah hampura jeung kabehan. Lain haji asep gedeun auzubillahi min dzalik batin torek batin. Urang mah ieu balangsak susah nu aya bapaan. Nya. Kajenting teu bisa hayang cenah hayang mobilan ayeuna asup bisa isuk nya. Ai eta batur eueuh bapaan, tinggal sakadang indung. Hadi pan kadang-kadang eta jadi rangna serba salah. Ih serba salah. Bener teh. Teu gawe diomongkeun, ceunah nya cenah jadi rangna boga yatim teu kudu gawe leban mere. Haju batur gawe kuku suruh balik penting. Deuleu cenah rangna mah nya basing torek cenah. Aya usaha balik penting. Dinaeun bener usaha naeun bener. Ih, wahala yang tak sumut aja. Kasih air sumut di surga mah aya bae di muat. Ya hampura palura, ya hampura ieu mengelingan doang mengelingan. Sok sakali deui, ya kan ya? Yatim eta daharna lain 10 muhal. Yatim eta daharna lain satahun sakal tiap poe. Allah, ieu hampurannya. Ieu misal palurahnya ieu mah rek ngaharewas leutik we ngomong. Misal sa RT aya yatim 10 misalnya. Yatimna 10. Terus jumlah kakak aya 50 ya nu yatiman misal sa RT na 80, pan meureun tak sok 10 nu aya yatiman, misal 50 meureun yatiman. Misal ka eta anu 10 gotong ku 50, berarti 10 yatim gotong ku 10. Paham? Yatim 10, ya 50 berarti ku 5an. Sa yatim gotong ku 5an. Gotong naonna? Atuh teh hesna bari mana bae. Gerak ka dieu, yatim gerak ka dieu. Engke daharna engke isuk-isuk 5 aing nya. Ke dohor di 5 eta, ke asal di 5 itu. Tuh, dohor nepakan he. Haju nu 5an teh nu 5an, teu kudu mere 1 juta. Mere yatim 1 juta mah tuh, kadang batur sawan. 2.000 saya sameli sabun 2.000 mah aya nya. 2.000 kali 5an berarti 10.000. Jigana yatim 10.000 mah jigana anda bedas tanya jajannya. Eta mun kitu ngeunah henteu. Lurah eta lurah. Daripada duit diberean ka reungit teu pararunggu mending diparabkeun ka yatim lurah. Tapi mun santunan yatim ulah dipilihan gitu yang anu ngora mah eta bari santunan teh mangeupan. Atuh ngeupan anakna supaya beunang mana heuh. Ya, bisi. Bisi di dieu sok mere yatim, kali-kali makin ka dieu lain makin naek hirupna, maling ngabalangsakan. Tanya ka Kipurkon. Bejaan imah aing digajuk, datang aing digantian siapa yang urut mere yatim. Lain haja asep gede. Lain haja asep boga aing bereun kadua. Karena aing komo piat aing semoga emak. Hampurannya palurah ieu. Mun bisa mah ieu bab yatim ieu dimusyawarahkeun ieu. Dieun dianggap prioritas. Ulah mikiran jabatan pegat mah ya budak bisa ngalun ieu urang dieu mah. Tak cenah ieu zaman aing sok tengah hati lah kata aing jalan ajur sok nyalahkeun lurah. Tunggu cokor sia nu ngarusakna. Makana eta kagorengan urang Indonesia teh kos kitu. Sok neangan kasalahan aing cokor batu. Makana aing mah teu betah di Indonesia hayang pindah ka Gayung. Anggap bahwa urusan yatim ini urusan prioritas sama dengan apa yang diperintahkan oleh Bapak Presiden itu kuduna. Wah, ini yatim temahkul. Siapa yatim tebokeun. Hanya ibunya hampurannya gitu bae tah mah.
misal di RT ieu aya yatim 10, wargana aya kakak aya 50 anu yatiman. Tah eta gotong bae nya, saurang yatim gotong ku 5 imah. Pira aku ngajak dahar budak hiji bae mah nya. Eta cenah mana nuturkeun atuh, mana ge bere. Kayak sering-sering mau buka kain sih batu. Pahamnya? Pahamnya? Sabenerna mah ieu masalahna mah hiji, lain masalah teu boga, tepek ka. Ai urang hayang dibere ku batur, ai sia mau mere ka batur, gara hati. Nabung henteu hayang ngagasek ATM, ngagasek bedul. Ngawin pe burang penting sodako tara dia mengusuk teu make opan paling nu ngait suluh uyuhan dia biasa ngarokok bae goblok nyalahkeun pangeran we semahan aya nu datang tukang paket bayar habak paham ya jadi ngajina saltik we Haji Asep mah untuk menjadi pribadi yang lebih baik dengekeun yatim itu barang hakana lain setahun sekali tapi unggal kok pikiran belia cenah ku ka haji bae atuh mangga anteurkeun kan wae aya dia teu boga pikiran mah iya atuh mangga beneran aya bener lagana toko beas aya di Ganjruk boga batur tepakan kadang sia nganyeknya bese ka heulina lah ai iya hampura Pak, cik abdi ge nu beunghar loba, tapi hesek yang anu peka. Ya. Bayangkeun coba kumaha lamun urang paeh anak urang jadi yatim. Allahu Akbar. Hampura nya, ieu bisa ngomong rada kencang teh ka ieu. Udara rengkel pake hadis teu beunang. Make dalil teu asup. Udah dicolok teh ka liang jelin. Udara rengkel. Naik aja. Kan jadulna atuh eta yatim dahana lain satahun tapi unggal po aya tanya eta cenah teh bisa mere unggal poe atuh diisin beuh cenah haji mun nganterkeun duit ka yatim unggal poe fitnah hasanah teh mun teu pasti aku lagi majikan pajah nganjak atuh sia teh boga rasaan atuh dikumpulkeun cengcelengan saminggueun sampai 5.000 kali sampai mah 35.000 kayak jumaah anterkeun nu nganterkeun pamajikanana bade hareos daek dan pamajikan nu kadua sanaki kula gitu karena pamajikan surga betul nah eta ngaran belekok sabidin eta tak seperti lah eta mah itu kayaknya jadi hiji ulah sok nyalahkeun Allah ya bahasa lagi maqu ya ahadun syai'an huwa khairun lahu apapun yang Allah berikan pasti yang terbaik buat kita walaupun harus ada hikmah untuk menerimanya pahamnya sing soleh sing solehahnya urang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.